Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd. Faqala Jamil Qayyim al-Musannif ma la yanqudul wudu'a ahbabna an nashura ila ma dhanna annahu naqidu lil wudu'i wa laysa bin nakidin li adami wurudid dalil sahih yumkinu ayu'awwilu alaihi fi dhalik. Hadirin jamaah pengawasan dan kursi goreng dihormatkan yang dibika cinta, dibika ridho Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina waktu dia orang biasa meraskeun hancur urang ngabahas babagan akan api perkara-perkara terkait sinar masalah taharah wabil khusus anu aya kaitanana sareng wudu. Sareng urang alhamdulillah parantos nuntaskeun ngabahas tentang nawaqidul wudu, perkara-perkara anu mata kabatalkeun kana wudu. Nah, dibalik aya perkara anu mata kabatalkeun kana wudu, aya oge perkara anu teu mata kabatalkeun kana wudu. Logikana kitu. Tentu aya sabagian anu di luar jangkauan pengetahuan urang anu boleh jadi nu tradisinya memang dalam kehidupan keseharian kita seperti itu bisa. Tapi ternyata setelahnya ada keterangan yang lain tidak seperti itu. Ada beberapa hal yang terkait dengan perkara yang tidak membatalkan wudu. Di antaranya ayat 7 perkara. Kahiji lamsul mar'at biduni haid. Lamsul mar'ah biduni haid artosna menyentuh wanita kulit perempuan biduni haid dengan tanpa ada penghalang. Anu kadua khurujud dami min ghairi makhrajil mu'tadi sawa'ana bijarfin aw hijamatin ro'atin wa sawa'ana qalilan aw kasur. Keluar darah tina jalan anu lain ghair mu'tad, anu lain anu biasa. Di antaranya anu biasa anu keluar dina dua sambil atau di dua jalan. Ieu mah sambian di dua. Naon kusabab kemungkinan keluar darah teh kusabab aya kaluka. Kalau jarah atau sambian di luka anu memungkinkan bisa keluar darah sambian di dua sambil teh di dua jalan. Anu katilu al-qai'u disebut al-qai'u ini atau muntah. Anu kaopat aklul lahmil ibil nuang daging onta. Kalimatna syakul mutawali fil hadsi ayana karaguan ti pihak urang jalmi anu wudu ya dina kaayaan ragu-ragu
boga haras. Lajeng anu kagenepna al-qahqahatu fi shalat. Layan wudu diadami sikhati mawrida fi dalika. Yang kitu keneh dina waktu salat misalkan aya batu qahqahah dina waktu salat. Kemudian anu nomor 7 taksilul mayyit la yajibu minhul wudu li dha'fi dalilin nak. Ngamandian mayit ya teu matak ngabatalkeun kana wudu li dha'fi dalilin nafi karena dalilna anu terkait dengan pembatalan kana wudu kaasup anu lemah. Tah ieu 7 hal anu mungkin di telinga urang aya anu rada asing. Termasuk naon? Anu pertama tadi kumargi itu ieu diperlukeun pembahasan anu rada panjang ya. Kedah aya ekstra tambahan waktu simkuring alhamdulillah karantos muka-muka berbagai literatur kamu memperpanjang hajana urang karugi juga teu ilmu malam ieu ya mudah-mudahan biasa kabahas. Tetapi al-musannif parantos negeskeun ieu pengarang buku nu paling dipikaresep pikeun nyebarkeun perkiraan anu terjadi yen perkara-perkara yang matak ngabatalkeun kana wudu malah mandar saur penulis annahu an laisa binaqid. Saestuna lamsul mar'ah teh diantarana menyentuh kulit laki dan perempuan itu diantarana laisa binaqid lain perkara anu mata ngabatalkeun kana wudu. Naon sababna aya argumen nu diajukeun ku ajeuna li adami murudi dalil sahih yumkinu ayyu aqwilu alaihi fi dalika. Sabab nurutkeun pamenang anjeunna teu aya dalil anu diwurudkeun ya, dalam bentuk hadis anu sifatna sahih memungkinkan memperkuat anu jadi alasan ya, karena eta perkara mata batal wudu. Saur anjeunna saur musannif. Nah, argumentasina naon? Dina ieu teh aya 3 dalil anu disodorkeun ku musannif ku pengarang. Pa'an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbala wa huwa shaimun wa qala innal qiblata la tanqudul wudu'a wa la tubtirus shaim. Siti Aisyah radhiyallahu anha parantos ngariwayatkeun inti hadis yen kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbala ayeuna parantos ngesun saha ari Siti Aisyah teh bojo anu panganonna anu paling dikadedeuna malah dipanggil lagi ya Humairah he anu kemerah-merahan anu kedededeuna. Sareng beneran deh Siti Aisyah oge rada ogo da hubungan beneran dina waktu nikahna oge masih keneh rada remaja gitu, masih keneh remaja. Aya anu nyarioskeun sampai 11 tahun. Aya anu nyarioskeun sampai 8 tahun dina waktu nikah Siti Aisyah ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh qabbala nyium Siti Aisyah. Wa huwa shaimun sedengkeun kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina kaayaan saum. Nah, wa qala la
Kanjeng Rasulullah ngadawuh innal qiblata la tanqudul wudu'a wa la tuftirus shaimah. Saenyana mencium itu la tanqudul wudu'a teu matak ngabatalkeun kana wudu. Wa la tuftirus shaim jeung teu matak ngabatalkeun kana puasa kana saum. Gitu. Jadi henteu batal wudu menurut ieu hadis nya henteu matak ngabatalkeun kana saum. Asal saha nu diciumna ulah ciuman samanea. Ulah sawarok-lorokna lamun lain lorokkeunana gitu nya. Lamun ngalorok anu batur lain hakna sorangan teu aya bedana jeung ngeri meureun kitu. Lorok we ka itu ka dieu padahal teu dibatas teu aya batas wangeuna anu disebutna hukum anu sifatna murni eta tali ikatan pernikahan. Ari ladak lorok kana tempatna mah mangate teuing bade diteraskeun mana gitu. Dari ngalodok mah biasana kitu punten. Ari kesut bahkan eta teh murulkan prak tina naon al-ladzat tina kesenangan anu saterasna nu jadi kewajiban antara suami sinaran istri. Nah di luar konteks itu ari kadeudeuh mah tara aya wates wangeunna tara manengan situasi dan kondisi teu apal boga wudu teu apal henteu komo lamun keur pangantenan mah seolah-olah kan poe teh alam dunya teh sorangan we. Da karepna mah lamun aya aya dalilna kitu keur pangantenan mimiti nikah hek mimiti di istana nya Mas da hayang teh salat teh dijama we kabehanana ditangkepkeun gitu hayang dua we terus gerak telepat itu taroskeun ka agil kalau pembuktian. Jadi itu nya hari pertama hoyong teh dijama we kabehna salat teh gitu kosor nih hayang dikosor itu kalau mati bulan pertama mah wah mata kayak honeymoon gitu. Itu sesuatu hal yang sangat luar biasa. Memang anugerah dari Allah Subhanahu wa taala itu. Bahwa karakter manusia ketika bertemu dengan lawan jenis dan itu sudah disahkan menjadi miliknya pribadi, itu pasti bakal ada interaksi yang interaksi itu di satu pihak mencari keindahan dan kenikmatan, di lain pihak sekaligus melaksanakan sebuah kewajiban. Jadi kewajiban numpang nikmat-nikmat nah eta naon la farhata kapal hadir arus terus begitu. Gitu ya. Nah, kumaha kitu saur ieu hadis janten mencium wanita itu nu dimaksud istrina dalam keadaan puasa teu matak ngabatalkeun wudu jeung teu matak ngabatalkeun kana saum. Jadi la tanqudul wudu wa la tutirus shaum. Akhrajahu Ishaq bin Rubaiyah wa akhrajahu aydan al-Bajjal bi sanadin jayyidin. Nah, nu ngaluarkeun ieu hadis Ibnu Ishaq bin Rubaiyah sareng Ibnu al-Bajjal bi sanadin jayyidin kalawan sanad anu kiat dina hartos upami sanadin jayyidin eta keunana kana kategori hadis sahih. Qala Abdul Haq la a'lamu lahu illatun tujibu tarkah. Ibnu Ishaq memberikan sebuah penegasan, saya belum pernah menerima dan mengetahui ya satu alasan pun ya yang mewajibkan untuk meninggalkan dalil itu. Jadi karena kuat, oleh karena itu Ibnu Ishaq termasuk paling berpegang secara kuat tentang dalil. Kurang deg-degan heula kayak upami tambihanana insyaallah ya perbandingan madhabna secara luas insyaallah kesimpulan dibahasnya. Wa anha radhiyallahu anha qalat nya kitu keneh
firas faqadtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzaka lailatin minal firasi faltamisu fawada'at yadayya ala batni qadamaihi wa huwa fil masjid wa huwa mansubatani wa huwa yaqulu Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatika wa a'udzu bi ma'afatika min uqubatika wa a'udzu bika minka la ahsa sana'a 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika. Nah, suatu malam sahur Siti Aisyah, anjeunna merasa kehilangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal situasi dalam keadaan gelap gulita, ya, poek gitu. Nah, di mana kalau ini katanya minal firasi, leungit tina kasur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, maklumnya ari pangantennya nu ngalkene panu muda kene sok uyang aya milarian da kayang teh kan dikokohot we gitu. Nah, milarian. Nah, pawadatu yadaya ala batni qadamaihi terus teu karasa kusabab poek sim kuring cenah nyabak nyimpen ya yadaya dua panangan gitu kan. Nah, karena naon? Karena panangan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fil masjid sedengkeun anjeunna teh tos rengsek ngalaksanakeun salat. Malihanan dina riwayat sajen mah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuju sujud ya. Kacabakna teh ku Siti Aisyah. Lanjut we dicabak di masjid teh. Pananganana di cepengan gitu. Nah, sebab poek teh berenang tadi kata sieun gitu nya. Wa huma mansubatani. Sedangkan eta masjid teh aya anak pagedeng-gedeng. Ya. Madi di posisi di Madinah antara bumi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama Masjid Nabawi dan nempel gitu. Malihanan sebagian mah ayeuna mah nya eta bumi teh didamel kuburan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malahan palataranana teh didamel hiji taman anu disebutkeun Raudhah teh. Anu nalika urang umroh atau nabi haji pada muda-muda hayang parbut hayang lebet hayang ngadoa sinarana tepat eta di Raudhah. Ta eta teh bagian dari bumi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu ayeuna kena ku pelebaran kalayan dijadikeun masjid. Nah, janten Rasulullah nalika uyak-ayak Siti Aisyah itu ka pernah. Tah ketika pananganana duadana pacepeng-cepeng. Salajengna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatika. Ya Allah, ya Rabbi, ini saya sekuna abdi sadaya a'udzu bika berlindung ka anjeun biridhoka kalayan ridho anjeun min sakhatika tina amarah anjeun tina kabenduan anjeun wa a'udzu bima'afatika sareng simkuring berlindung bima'afatika ku pangampura anjeun min uqubatika tina sagala rupa panyiksa anjeun wa a'udzu bika minka jeung simkuring berlindung ka anjeun tina sagala rupa anu baris datang ti anjeun la ahsa sana'a alaika maka simkuring teu bisa nampung ya sana'a alaika pujian anu banget ka anjeun anta kama asnaita ala nafsika sakumaha anjeun anu payus muji ka anjeun nalira dina hartos henteu cukup
ya. Puji anu disebatkeun puji alal kudus. Kudus alal qadim. Jadi puji kudus alal qadim muji urang sebagai makhluk anu baru ka anu qadim anu teu aya mimitina teu cukup. Kudu nyebatkeun kumaha deui. Geus moal kawadahan gitu. Moal aya istilah ya anu bisa nutup kana pujian Allah Subhanahu wa taala ku diri anjeunna. Mami gitu urang kan sabab diajarkeun ku Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Qur'an. Nah, dina ieu peristiwa kantos anu jadi digarisbawahi adalah peristiwa bagaimana Siti Aisyah itu menyentuh ya, tangan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika ayap-ayapan gitu. Rawahu Muslim wa Tirmidzi wa sahahahu. Ya hadis diriwayatkeun ku Imam Muslim ugi Imam Tirmidzi wa sahahahu kalayan anjeunna menganggap derajat hadis ini sahih. Wa anha radhiyallahu anha nya kitu keneh aya hadis diriwayatkeun ku Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam saestuna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da nisa'ihi summa kharaja ila salat wa lam yatawadda. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi-lagi qabbala ba'da nisa'ihi anjeunna mencium ba'da nisa'ihi saha Siti Aisyah ya, sebagian dari istrinya. Nah, saha anu dimaksud isyarat ba'du nisa'ihi teh summa kharaja ila sholati, kemudian anjeunna keluar satos nangesun istrina ya, keluar ngajeng ngalaksanakeun salat walam yatawaddo anjeunna teu ngalaksanakeun wudu heula. Nah, dina riwayat anu sanes para sahabat malah nyelok sadeui teu ngalamun lain anjeun Siti Aisyah anu cium ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian jawabanna kumaha? Fadhika Aisyah. Anjeunna Aisyah teh gumujeng gitu, nyalakata. Hahaha kumaha kitu. Tah sadeui teh mun dicium teh mun lain anjeun gitu cek sahabat teh. Kalah ketawa Siti Aisyah ku sabab rumasa saha anu dicium teh ku Kanjeng Rasul iwaldi ya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, walam yatawaddo ajeuna keluar ngalaksanakeun salat tetapi tidak wudu dulu. Rawahu Ahmad wa arba'ah, ya hadis diriwayatkeun ku Imam Ahmad sareng ahli hadis anu opat. Bisanadin rijalaihi siqat kalayan sanad sareng rijal atanapi para perawi atanapi tabaqah ieu hadis anu ngadupikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siqatun sadayana kuat teu diragukeun gitu. Wa anha radhiyallahu anha qalat nya kitu keneh aya hadis anu diriwayatkeun ku anjeunna keneh si Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat anjeunna nyarios kuntu anamu baina yadayya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sunat suatu saat kuring cenah bobo di sakebeungeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulayya fi qiblatihi. Nah, sedengkeun dua sampeanna teh posisina aya dina kiblatna Kanjeng Rasul. Jadi teu hoyongna teu jauh gitu ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, salajengna fa'idha sajada nalika anjeunna netepan ya, kemudian salat ghamazani. Nah, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh lajeng mengangkat non sampeanna teh ngeserkeun. Ngeserkeun jadi diangkat dua sampeanna teh ya. Pakobatu rijalaika, kemudian anjeunna mangku ya kedua kakiku
Wa filadin dina hiji lapan fa ida arada ayyasjuda ghamaza razuli. Nah, nalika anjeunna bade ngalaksanakeun sujud maka ya sampean simkuring saur Siti Aisyah ghamaza ku anjeunna digeserkeun di pangku. Muttafaqun alaih. Ya hadis darajatna disepakati kedua imam anu sahih ahli hadis nyaeta Bukhari singareng Muslim. Nah, janten kutilu alasan ieu nya langsung opat alasan atau opat hadis ieu ternyata memang numutkeun Sayyid Sabiq henteu mata ngabatalkeun kana guru. Kasih kuring ayeuna urang telusuri ya maksudnya langsung sekedik mah. Nah, di kalangan ulama salaf khususnya para sahabat sinareng at-tabi'in ya, terjadi perbedaan pandangan, perbedaan pendapat. Makna aula mastumun nisa anu kaunggal dina surat An-Nisa ya, ayat 40 sinareng surat Al-Maidah ayat genep tentang wudu, ayat tentang wudu. Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Lajeng saterasna au jaa ahadu minkum minal ghaibi aw lamastumun nisa. Atawa naon bersentuhan kulit antara lalaki sinareng perempuan. Oke, dina surat An-Nisa ayat 43 ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa ala sabiri ila ala abiri sabil hatta tagtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw za'a ahadukum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an ila akhir. Ayat kalimat aw lamastumun nisa upami dina surat Al-Maidah lamastumun nisa lana panjang anceun mastum panek nya kitu keneh dina surat An-Nisa beda tulisanana lamastum sifatna langsung. Tah para ulama di kalangan ulama salaf, ulama anu kapungkur di zaman para sahabat sinareng para tabi'in ya, di antawisna aya Ibnu Abbas, lajeng Ali bin Abi Thalib, Imam Al-Hasan, makna lamastumun nisa itu dimana al-jima ya, hartina menyentuh antara laki-laki dengan perempuan teh margi eta kalimat teh kalimat majazi sanes kalimat anu sorry anu dihartoskeun ku hartos anu sabenerna tapi kedah dihartoskeun ku kalimat sindiran bani ku lembut-lembutna budaya urang Arab dugi ka ngagamarkeun nya ku pelaksanaan jima teh ku lamastum. Itu saur Ibnu Abbas, Ali bin Abi Thalib jeung Al-Hasan. Tah ieu pendapat teh kemudian oleh para ahli fikih dianut ku mazhab Imam Abu Hanifah. Kumargi kitu saur Imam Abu Hanifah ku sabab maknana nu disebut lamastum teh nyaeta jima teh maka ukur sakadar antar kulit lalaki jeung awewe mah henteu maka ngabatalkeun kana wudu. Salajengna pandangan anak kedua di Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar yang kitu keneh sahabat Asy-Sya'bi. Nah, makna lamasa teh ku makna hakiki. Makna anu sabenerna nyaeta lamasa bil yad, al-masu bil yadi. Al-masu bil yadi teh nyaeta antar kulit ku kulit panangan tanapi nyabak teh gitu. Nah, ku sabab nyabak teh ku harti anu sabenerna maka lamun paantar kulit antara lalaki jeung awewe atau sareng perempuan maka dipandang batal. Tah ieu
dianut ku madhab Imam Asy-Syafi'i, ya Imam Asy-Syafi'i. Nah, dua kutub di kalangan para sahabat terjadi perbedaan pendapat. Lajeng Imam At-Tabari dina tafsir At-Tabari mencoba melakukan pentarjihan mana anu paling kuat di antara dua pendapat eta. Ya. Numutkeun Imam At-Tabari temuanana yang paling mendekati kebenaran adalah makna atau interpretasi nulis bab lamas tumun nisa teh kana al-jima gitu. Margi kalimatna kalimat majaz isti'arah. Nah, salajengna numutkeun Ibnu Abbas aulamas tumun nisa kalimat sindiran. Maka aslina mama anak-anak teh lamas tumun nisa teh menentu begitu kan. Tapi saur Ibnu Abbas kusabab eta makna sindiran, maka makna anu majazina saestina nyata bersetubuh nyata al-jima teh. Al-jima dengan istri. Naon sababna? Ieu pandangan teh dikuatkeun ku ayat anu sanes dina Al-Qur'an. Antara lain ayat tolak. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamusuhunna. Nah, apabila kamu menjatuhkan tolak min qabli an tamusuhunna satu acana tamusuh teh melaksanakan jima dina arti duhul ya. Upami nyerahkeun awewe satajana duhul eta berarti jatuh karena tolak. Lamun saatosna duhul apalagi tos duhul beutina geus ngalaksanakeun isuk-isuk karak-karakkeun tolak eta teh tolakna tolak anu tidak sorry, dalam arti berarti di situ ada semacam keraguan kok ka istri komitmen geus di ieu geus diaprukeun ayeuna rek ditolak begitu, berarti kan dalam kondisi yang sifatnya emosional gitu, teu murni, henteu jelas aya paparutna teh gitu. Itunya. Nah, itu didukung oleh itu. Kumaha? Terus ada bade teraskeun deui. Sakdiknya ya wiosnya rada telat oke ya ilmu lembar pergi kan masukna karena pembahasan anu sanes. Nah implikasina ya mah garis badagna we dina opat mazhab terjadi perbedaan pandangan tentang lamas tumunisa teh. Kaiji Imam Asy-Syafi'i sareng Asy-Syafi'iyah ya bahwa paantar kulit lalaki jeung awewe teh mutlak ya mata ngabatalkeun kana wudu ya. Nah, apalagi jika terjadi sernut syahwat gitu. Apalagi jika terjadi sernut atanapi syahwat. Nah, kalaupun sekarang tanpa ada rasa nikmat atanapi teu aya sernut ya. Kalaupun lalaki sinar pamaget teh geus aki-aki malah geus kadaparikeun ya. Nya kitu keneh istri oge geus pikun, nya kitu keneh keuna katua muda ya, apalagi remaja gitu. Kemudian orang dewasa baik ayana nikmat maupun tidak nikmat dan selagi masih hidup serta tidak ada penutup kata Nabi penghalang maka itu mutlak maka ngabatalkeun kana wudu. Nah kumaha kan aya pendapat lamun lalaki jeung lalaki anu hidina lalaki ganteng nu dipikaharep nya katakanlah mata menarik begitu anak laki-lakinya eta ge teu matak wudu. Banci jeung banci teu matak wudu. Lalaki jeung banci teu matak batal kana wuduna. Awewe jeung banci teu matak batal kana wuduna. Sok sanajan ya aya perasaan sernut. Ngan kumaha lamun utamana? Ngan leuwih utama
lebih baik mengambil wudhu sok sanajan bari teu batal wudhu. Itu saur pendapat mazhab Syafi'i. Nah, anapan upami menyentuh rambut, gigi, kuku itu tidak membatalkan. Sok sanaos aya sernun gitu. Menyentuh kuku, menyentuh gigi gitu kan. Nah, kecuali ya kalau menyentuh mayit itu bisa membatalkan wudhu kalau mayitnya selain dari mayit yang mahram. Misalnya mahram seperti keturunan gitu, sepersusuan atau hubungan pernikahan itu ternyata ngabatalkeun, tapi lamun di luar itu salian ti mahram eta mata ngabatalkeun karena wudhu. Tah hiji tah mazhab Imam Asy-Syafi'i nya janten saur anjeunna mutlak rantel kulit lalaki jeung awewe teh mata batal. Anu kadua adalah mazhab Hambali. Mazhab Hambali ge muridna Imam Asy-Syafi'i eta menyatakan bahwa batal, apalagi kalau disertai perasaan rasa senang ka istrina, kemudian tanpa ada penghalang, ya. Baik mahram atau bukan mahram, baik hidup maupun mati, baik muda maupun tua, gitu. Anak-anak kecil maupun sudah dewasa batal sadayana, gitu. Sehingga tidak pernah kompromi, termasuk ka mahram, ya. Ka istri, ka ibu misalkan. Nah, saur mazhab Hambali itu batal eta, gitu ya. Nah, apalagi kalau disertai dengan perasaan senang. Kemudian laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan, banci sinar banci itu tidak akan membatalkan meskipun ada niat untuk mencari kesenangan. Nah, soalnya gitu. Nah, bagaimana dengan mahram? Tadi disinggung mutlak batal meskipun dengan ibu atau saudara sendiri. Tapi ternyata eta dan terlalu ekstrim seperti mazhab Hambali namanya ngan embel-embelna lamun aya perasaan senang. Salajengna anu katilu mazhab Maliki sinar Marakiyah sama memandang bahwa pantel kulit lalaki jeung awewe teh batal ngan geus saha kahiji keur jalma anu menyentuh syaratna kudu dewasa. Anu kaduana kedah aya maksud mencari kenikmatan nyentuhna teh. Lamun teu aya maksud mencari kenikmatan mah atau mendapat kenikmatan karena tidak sengaja. Terus antara jeung istri jeung perempuan anu sajen, tapi aya sernun gitu padahal tengah aja neangan kenikmatan eta mah kabatalkeun kana wudhu. Gitu ya. Lamun teu aya sernun, teu aya nanaon gitu ya. Kemudian bagi yang disentuh, nah syaratnya saur Imam Maliki kedah dalam keadaan telanjang atau tidak ada satir, ya. Nah, termasuk juga kalau ada satir, satir yang tipis, satir itu penghalang, gitu ya. Nah, bagaimana kalau penghalangnya itu tebal seperti ieu? Tah lamun dibarengan ku perasaan aya kanikmatan jeung sifatna ngahaya sanajan bari kanel tapi nyalur saturunna tah eta mata batal gitu ya. Nah, oleh karena itu persyaratan matak batal kana wudu teh lamun aya sifat anu menyenangkan secara umum ya. Aya we sursam dina hate tah eta mah reutik kajauhanna ge omroni nyaman cenah sursam teh eta mata batal karena wudu gitu ya, penugasan anak ya. Nah kemudian tidak batal kalau menyentuh anak perempuan yang masih kecil, utamanya menyentuh anak yang di bawah 5 tahun gitu ya, termasuk juga anu nini mata kecil tahun garinganan nini-nininya kadang-kadang nggak kutang gini kali dukun paman-paman gitu. Di obral-obral gitu ke para rumah. Begitu dua anak itu kesigara nopan, ngesnemprak gitu tak. Ini. Nah itu tidak batal kata mazhab Maliki ya.
Nah, nya kitu keneh menyentuh rambut dan kuku tidak batal. Nah, bagaimana dengan mahram? Dengan mahram itu sependapat dengan Imam Asy-Syafi'i tidak membatalkan ya. Mesti dengan mahram itu mendapatkan semacam kenikmatan. Teu batal. Nah, salajengna masih kene menurut mazhab Maliki mengecup, mencium tadi anu disinggung-singgung ku hadis teh batal meski tidak dapat nikmat atau karena menciumnya dipaksa. Rek menangkan nikmatan rek henteu eta mah tetap mata batal ya. Kecuali ciumanna anu sifatna nu lahirna tina sifatna kadeuleuh model bapak ka anakna gitu tah. Lajeng ucapan misalnya perpisahan. Untuk perpisahan tak kepentingan anak kita teu mata ngabatalkeun kana wudu ya. Tetapi kalau ciuman itu justru mata menimbulkan ketegangan, bahkan mata keluar mani atau napi mani, maka itu tetap membatalkan karena keluarna mani jeung madi teh gitu ya. Nah, terakhir mazhab Hanafi ya. Wargitos adan ya. Mazhab Hanafi sinaran Hanafiyah bahwa paantar kulit talaki sinaran perempuan sareng laki-laki tidak membatalkan wudu ya. Jadi menyentuh bagian badan yang sifatnya manasun meskipun telanjang tanpa satir, tanpa ada penghalang, maka itu tidak batal. Pangantenan ayeuna ya, si ketupat, tapi kabal wigir ya. Nah, kare ukur si ketupat nanti batal sok sanaja, masuk sok sanaja aya kene sur gitu. Dan mata kabatalkeun teh saur mazhab Hanafi mah lamun terjadi iltiqa'u al-khitanaini. Lamun si jauh jeung si naon gitu tah, papanggih duanana. Tapi ka misalnya idhar, tapi ka lebet. Nah, anu disebutkeun jima teh talamun paantel kulitna model itu, mata eta mata ngabatalkeun kana wudu. Jadi kahiji syaratna zakarna kudu tegang, si eta kudu nangtung jageun kitu nya. Nu kadua tidak terdapat satir, tidak ada penghalang. Maka ya menghalang ya sekiranya yang terjadi pada kulit melahirkan adanya kehangatan dan lain sebagainya, maka itu termasuk membatalkan karena wudunya gitu kene kan. Istri nawe mata wudu gitu. Nah, sekap kene oke. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.